Budak leutik bisa ngapung, babaku ngapungna peuting. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haturan jeung sumping petepang deui masih di channel Angin Nesta Official, channel pengetahuan dan budaya Sunda. Sampurasun sadayana simkuring bade ngaguar deui perkawis pupuh dina eta ieu teh. Pupuh anu baris diguar nyaeta pupuh kinanti. Hayu urang diajar pupuh sasarengan supados kabudayaan Sunda langkung lanjeur. Supados teu nyangkolong teh kana waktos hayu urang langsung we diajar kana pupuh kinanti. Budak leutik bisa ngapung. Dina kesempatan ayeuna urang tangtosna bade nakenkeun pisan kana cara ngahaleungna. Kukituna simkuring satacanan da siapunten saageng-agengna boh bilih seueur kakirangan sareng kalepatanana. Budak leutik bisa ngapung, babaku ngapungna peuting. Nguriling ka kalayangan, neangan nu amis-amis, sarupaning bubuahan, naon bae nu kapanggih. Sakali deui. Budak leutik bisa ngapung, babaku ngapungna peuting. Nguriling ka kalayangan, neangan nu amis-amis, sarupaning bubuahan, naon bae nu kapanggih. Eta sasawios rumpaka pupuh kinanti budak leutik bisa ngapung. Cara nyanyina nyaeta kitu. Langkung gampil numutkeun simkuring mah daripada pupuh dangdang gula sareng pupuh sinong mah. Margi pupuh kinanti mah kawilang pondok rumpakana. Mangga hayu urang diajar sakali deui. Budak leutik bisa ngapung, babaku ngapungna peuting. Nguriling ka kalayangan, neangan nu amis-amis, sarupaning bubuahan, naon bae nu kapanggih. Dina palebah sarupaning bubuahan tiasa dua cara. Anu kahiji nyaeta sarupaning bubuahan, naon bae nu kapanggih. Sareng cara nu kadua sarupaning bubuahan, naon bae nu kapanggih. Nah sakitu anu tiasa kapiatur. Hapunten samudaya kalepatan sareng kakirangan eta urang sami-sami diajar supados budaya Sunda langkung lanjeur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun.